Naon bae mun diadu-adukeun ku manehna anu bahana kahadean atuh urang bengekeun. Perangan kebatilan-kebatilan. Mabok-mabokan, judi-judian, perzinahan atuh disingkirkeun dina umur urang. Kitu nya. Sebab naon eta penyakit masyarakat? Kagorengan-kagorengan urang singkirkeun. Aya keun urang pengajian jeung lain-lainna. Tah. Jadi supaya jabatan urang jadi jabatan anu barokah. Gitu nya. Aya deui. Mau urang meunang nikmat harta atuh sarupa ku dunia. Tapi sikasi kana kana kahadean deui. Contoh urang meunang nikmat harta. Aku urang saeutik batu urang salat. Batu masjid, pembangunan masjid. Bantu pembangunan majelis taklim dan yang lain-lainnya. Kenapa? Harta kita yang kita sedekahkan untuk kebaikan itu nggak akan hilang, tapi itu akan bertambah, terus bertambah. Sebab apa? Kalau kalkulator manusia 10 dikurang 1 menjadi 9. Tapi beda dengan kalkulator Allah. Kalau kalkulator Allah 10 dikurang 1 menjadi 70.